Mang, mang, eureun. Mang ojek, mang. Bah, dan merek detek nanya ta. Neng, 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 neng. Segera neng, neng. Ke mana yuk? Karepnya mang ya. Oh siap siap ayo. Ayo. Jalan. Bule-bule nama ya gajah Afrika ya. Woi. Woi ya. Aduh. Siap siap siap. Gunan gunan. Eh ngahan jalan aing. Siap siap. Gunan ya gunan ya. Arah dia man. Hah? Meh bae betus. Mana betus? Nu kitulah aing tuh. Hampura. Woi dia. Gajah Afrika. Woi, ulah teu mang eta. Oh. Cicing leman, urusan aing kamari atas bayar kan wae. Heula mang dek ATM lah karep tuh. Ulah teu mang aing. Rek macem-macem. Oh, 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 berarti dia jadian meureun jeung si gajah Afrika. Ih, gajah Afrika kumaha? Kajahoan gua aing. Penumpang aing. Beja gua kan. Rek ditu rek ka hareup. Ah. Rek beuli tadi. Rek nyokot duit ke ATM. Tah, ho. nama dia? Bener. Kan ATM. Bener. Cokot man. Oh, siap. Jeung bawa ke bogo dia tah. Naon jak teuing ke bogo aing. Geran balik dia ulah sampai mojok heula. Mentak-mentak dah tetanus pasti. Mojok heula mah. Bawa langsung ke dia. Bisa emang geran mang aing lebah hutang amat tagihan bae. Jono deh. Woi, bae dia. Yo ilah. Ayo kopinya. Mana kopinya? Kopi set. Oh tuh, diuk ya diuk ya. Baik, Mak. Amat ya, set. Oh lah sebagai rekan mah. Hakan di kuda Ciduaing. Mantap. Dia paling di jailan. Iya dia. Lain dia lempang bae gitu. Lempang dia eta motor aing kempesan. Aing kecewa aing. Bingkang inceran aing kalah kabur eueuh. Tinggalkeun aing. Atuh aing masa depan aing dia ngabobodo aing cenah ka dieu ka dieu ngan purkeun aing. Bohong bae. Heuh, ku aing. Lah aku jakri tuh ka dieu cenah ge. Bohong aing neuleukeun keur neuleukeun. Wak wak wak. Dia mah. Dia mah ieu jelema jahil. Jadi dia lelempangan teu mau motor ngojek cenah ge. Kumaha dipakawan dia? Mun pecetan aing. Nunggu aing kali gesep nek nungguan. Geus ku pecet aing bari nungguan penuh make kue dibere japrena. Ulah omong. Wah, rujak amat. Terus ada ember kopi kue tukang saing. Gila. Arek nanya ya Abi nya. Alah, urang mana bos urang tuh tanya ke urang. Serius ya Abi yo. Naon? Dia tukang ojek lain ya? Pakan ojek. Atuh deuleu ku sorangan, pelon-pelon teuing. Oh iya, tengil amat dia eh. Salah, enggak rujak ke betah. Ih, mana? Lah ragak beureum. Ragak pan tadi meureun ku angin. Oh, do ojek dia nya. Lain kieu ka orangnya. Urang ieu sendiri kan kuliah. Urang ieu neangan gawean eueuh bae pagawean eta. Kumaha lamun urang milih ieu, wayahna bere maka. Enda bae ambil rumah. Tengil amat yang ngilu di dieu. Salah, ya. Tapi kudu aya dua persyaratan. Dua. Tah, dua, kak. Tah. Oh, geus ganti ku ari mah. Ganti ku ari mah kieu. Dua persyaratan. Ieu mah wayahna teh nya. Atuh siap teh bae sorangan nya. Siap. Naon bae kitu syaratna? Menang sertifikat urang mah ojek urang mah. Siap, siap. Kumaha kumaha. Hiji joget, nu kadua push up 1000 kali. Kuat teu beh. Ieu mah terladannya. Hoi lancah. Terladan ho urang. Tada. Heuh, wai. Di mana ya rumahnya, Kak? Misal dirinya. Belah dia. Ayo lancah keren dia. Iya bae mah. Iya. Iya. Gua bajuri, Pak. Geura mana udah ya. Tarian Ajul Gedang Sakebon. Geura. Coba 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 mah. Ku belat-belat teuing perasaan hayang ongkoh. Aing bari ieu, bari memperhatikan di rumah. Ajul Gedang Sakebon. Satu, satu, Ajul Gedang. Ngelingkir kieu. Tah. Aduh, siapa? Gitu lah. Naon dia mah? Aduh. Aduh. Aduh, aduh, ini atas. Aduh. Aduh, hampura aing boy. Aduh. Non, si itu yang ngalunjak aing. Mang hampura mang ya. Sengaja eta mah hampura nya. Hampura. Tah, benjut matana. Nah, cuma dia lanjutkan. Sengaja aing dia persyaratan persyaratan bae. Tah, iya ini bener mang. Oh. Ya. Saya burung-burung bagi-bagi rezeki ya. Telepon Jila yuk rek nyampe. Halo? Halo Nji. Ieu urang kedeung nyampe di hareup. Jemputnya bawa motor dua, bawa ojek be. Oh nya dua. Oh, nggak tungguan teh kadinya. Ya, nya geus. Yo. Hei, aya dia saarana. Tah kudu nyaho ye, aing ketua di dieu pertama, kedua, ayo ketilu Starman, dari ka dieu. Dia nu kaopat ye. Oh, saarana? Acung. Cing naon jadi tukang ojek sorangan. Mending kene gawe ka ditu buka ijazah, buka ijazah kan? Buku mah urang di kuliah, Mang. Kuliah eta di dieu teh kuliah teh butuh biaya nya. Butuh biaya. Ledek sih mah cacingan. Cacingan tanya nak menye. Ini obat cacing. Bican gue tidak nunggu cacing. Geus nungguan penumpang di dinya ngopi-ngopi. Kudu mah candahar urang ieu. Atuh aing jeung kopi ya dua dia, dia datang baru jeung kopi. Aya pelanggan kayak di traktir ku urang. Ojek. Ojek. Dua ini mah. Duaan. Mana hijina? Itu pokoknya nggak jemput. Oh, nu kamari teh nanya. Botoran neng teh lain pulang kampung. Heuh mang eta, pokoknya rek ngajemput ayo makan negeraan. Alhamdulillah. Yes, yes, yes. Oh, stres sebenarnya. Makasih cantik remi. Ayo neng, lanjut. Stres eta budak. Mang, mang, mang. Nasib aing kumaha ieu mang ye? Geus tungguan dinya tukuan pos bisa nu maling. Ayo, Jangan mau ayo. Oh, ayo siap, siap, siap. Semangat ayo. Mana itu? Itu he. Ayo be. Oh, siap, siap. Hai. Jaga. Hei. Ayo balik. Ayo, terus dibawa ke ojek nah. Iya. Ini segera bawa. Neng, kemana bae? Pulang kampung. Oh, mau pulang kampung. Sama ka Bogo kan? Yes, yes. Bahagia. Iya, kapan naik? Sekarang langsung ke kontrakan. Ke kosan. Berangkat. Yo, yo, yo. Oh, ulah mamang bae AA batur sekali-kali. Mantap lo di Jawa ngurang. Ya. Mang berapa? 10.000. Wah, mau puluh gratis bae ku di meneng. Ya, perkenalan. Nyentus nuhun ya mang ya. Nya mang, makasih nya. Nah ya, mun ngojek ka urang mah nya. Tenang, aya diskonan. Ayo, cacing kremi.